Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra bagiakin Mang Barna bade ngadongeng deui neraskeun hancagarapan anu katuna tina carios kalayan judul Silalatu Gunung Salak, dongeng anu dikarang ku Bapak Aan Merdeka Permana. Mitra kaum dangu, ayeuna urang dugi ka seri anu ka-20. Mitra, hanca anu katuna waktos dinten kamari seri anu ka-18 upami telepat mah parantos dugika kimarsona ngeceak maratan jagat, ngajerit maratan langit, ngeceak maratan jagat, ngararasakin hari guna anu tatu baloboran kugetih. Manehna molotot mata simutin, siga nama heranin, balas kutenyangka yen aapesna geus katohyan ku sanaya. Saeungeus molotot neuteup sanaya, kimarsona ngarieuk ka Nyimaina. Teuteupna munguh kebek ku kaheran jeung kacangcaya. Meureun hatena mah heran jeung cangcaya. Manehna anu ceuk pangrasana sakti mandraguna bisa kasoran dumeh kanyahoan kahengkerna. Bareng jeung sora hayam kongkorongok ti jauhna jeung kingkilaban tanda geus deukeut ka subuh ngan gubrag bae awaki marsonah teh ngagubrag ngulahek dina sela-sela batu teu daya teu upaya. Tah upami telepat mah parantos dugi ka dinya. Sumangga atuh ayeuna mah urang teraskeun deui nya. Sok ah kaparayun sadayana. Mitra kaum dangu anu masih ngajanteng mah ukur Nyimaina kitu oge katingalina mani ripuhin pisan hayang nangtung ajeg teh. Malah lamun teu geuwat disangkeh mah awak Nyimaina teh bakal tigubrag kana sisieun jungkrang pasir. Awak Nyimaina geuwat dikedengkeun dina amparan kalakai, sirahna diganyel ku batu supaya rada nangri. Kaayaan geus carangcang tihang nepikeun ka beungeut Nyimaina teh beuki eces. Gelisna teh masih keneh katingali, tapi beungeut Nyimaina teh beuki pias. Tina sakur lingliangan getih masih terus ulaweran. Malah waktu biwirna rada ngap, getih lalamaran kaluar tina sungutna. Sanaya ngagulang gaper Nyimaina bari rampang rumbeng tepuguh. Nyari bareto kungsi diajar ngubaran mah, tapi tatu anu kaalaman ku Nyimaina teh geus kaliwat parna. Tatu nu ieu mah tatu di jero ladang ulin tanaga batin. Jadi moal bisa diubaran ku mopok-mopok kendang daunan. Tungtungna sanaya ukur bisa ngagulang gaper awak Nyimaina bari teu puguh pola. Acuk, acuk, acuk. Tepanasaran ayeuna mah, tepanasaran. Mun mah teh beh ditu keneh acuk ngalawan teh. Da kapan geuning tetela acuk teh boga pangabisa. Pangabisa ladang pamere si Durjana. Ukur bisa dipake ngalawan manehna lamun manehna oge keur make jampe pamakena. Aduh. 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 Nyimaina nyaritana haros-hos jeung pegat-pegat. Golok-gok getih lalamaran bijil tina sungutna. Geus atuh acek, ulah loba nyarita. Hayu ayeuna mah urang balik we ka lembur. Ceuk sanaya bari sumubingbang. Sabab manehna teh
nyaho yen di lemur oge sanyana makeur aya banjang bakewu. Sabab kapan ayeuna teh keur dirurug ku balad gumbeni. Kan bae, acuk mah. Itu we budak parawan gawat tulungan. Cenah, nyaritana beki pegat-pegat jeung haros-hos. Sana ya rek cengkat, dicekalan heula ku nyimaina. Sia mah bager. Sahanya ari ngaran. Pokna neuteup cileuyeu. Sana ya acuk. Emal sana ya. Nyimaina ngabelengeh bunga basa sana ya ngaku ngaran teh. Nyimainah neuteup lalebek ka sanaya. Leungeuna anu geus tari isteh nyekelan pageuh kana peupeuteuyan sanaya. Sanaya. Sanaya nyangaran sia teh. Aya ku hanyakal tepung teh betelat. Cenah pegat-pegat. Ngadenge carita Nyimainah kitu. Sanaya mah ukur seuri ipis. Tarang Nyimainah ku sanaya diusapan. Malah getihna anu ngalemereh tina bahamna, tina irungna jeung tina ceurina kabeh disusutan ku sanaya. Hanyakah tetepung ti bareto. Cing tulungan. Tulungan itu budak parawan. Omong Nyimainah bari ngepeskin leungeun sanaya anu keur ngusapan. Bari bangun anu asa-asa. Sanaya ngecageun sangkehanana. Geus kitu kakarang aleos rek nulungan budak parawan anu katinihan ku hateup saung tea. Basa hateup disuai-suaikeun teh. Tetela si budak parawana mah geus teu eling-eling. Sanaya babalieuran samarepola. Sabab bari dibakutet di talian ku tamang teh, ari awak nama teu dibaju salamar-lamar acan. Heuh sabeuleugeunnyeurna teh estu tataranyang kitu bae. Tapi sanajan samar pola oge, asa teu hade mun ngantep eta budak parawan kitu bae. Nu matak sanggeus tamang anu ngabarogodna di udar. Awak budak parawan jadi bajuan. Sabab ari pakeanana mah aya ngalumruk di dinya. Jahat namani beak karep si Marsona teh. Pokna sanaya bari gogodeg. Sanges mantuan budak parawan. Jung sanaya cengkat deui rek muruy Nyimainah. Tapi basa manehna deku jeung neuteup beungeutna. Nyimainah teh siga anu keur sare. Panona peureum, paromana ayem tengterem, jeung bibirna make katingali ngarenyu, siga keur imut. Ngan basa sanaya mariksa. Tetela Nyimainah teh geus teu empes-empes deui. Napasna geus eureun. Sanaya ngagereneng sorangan. Acuk nepikeun ka kieuna nasib anjeun teh. Cenah. Ngarenghap sababaraha kali. Sanaya ngahuleng salila-lila. Red kana layon Kimarsona anu ngelahek dina sela-sela batu. Red deui kana layon Nyimainah anu ayem siga ngarasa sugema ku eta kajadian. Ningali eta kajadian. Sanaya akhirna sadar. Yen hirup manusia mah katungkulkeun ku pati. Rek jauh, rek deket. Tapi manusia dina pamustunganana bakal tinemu jeung pati. Meureunan, anu kudu ditarekahan ku manusia teh. Kumaha carana malar dina nyangharupan pati ajena. Salaku manusia bisa dijaga. Sanaya eureun ngalamuna. Sanggeus dipalebah saung teh si budak parawan. Kadenge ngabangingik cerik. Sanaya cengkat terus nyamperkeun manehna. Basa disamperkeun ku sanaya budak parawan teh kalah kabekit tarik cerikna. Nyempot dina juru bangkarak saung.
bangun anu sieun disambeurkeun. Ulah sieun Nyai, kami malain jalma jahat tuh tingali lalaki anu ganggu ka sia mah geus tinemu pati. Omong sanaya bari nuduhkeun Layon Ki Marsona anu ngulahek teu walakaya. Basa sanaya nuduhkeun Layon Ki Marsona ngan gaur weh cirikna si budak parawan teh beuki narikan. Meureunan manehna jadi inget deui kana kajahatan anak Ki Marsona anu geus nyacampah ajen dirina. Mages Nyai, ulah cirik bae anggur si sia kudu syukuran dumeh jalma jahat teh geus eueuh ti dunya. Jalan hirup sia mah masih keneh panjang, masih keneh loba harepan. Omong sanaya mah pagahan ti dituna mah, tapi nu diupahan mah anger we ngabangingi ka nyenyerian. Hari ku kituna mah pantes atuh. Ku sanaya oge kajudi, budak parawan anu kakara mangkak teu pupuguh digunasika, dicacampah jeung diruksak ajen dirina. Tong beroning nepikeun ka diruksak sarupa kitu. Dalah Nyi Sunia oge bareto, cacak tacan kaganggu kapan keheuleunana mah nataku. Ari ajen dirina mah manigeus asa disasaak. Hanya kalna amek Nyi Sunia harita ngadon ka manehna, lain ka si Sunjaya anu geus nyata-nyata rek ngaruksak kahormatanana. Ari ras ka Nyi Sunia, hate sanaya teh jadi sedih deui, jadi nalangsa deui. Tetela ka cintana teh ukur aya dina diri Nyi Sunia. Lamun mah sanaya teh hiji jajakan normal anu ngabogaan rasa cinta jeung rasa dideuh, nyaka cinta jeung kadideuhna teh nerapna ka diri Nyi Sunia. Tapi nya kitu geuning nasib diri bagja awak teh teu salawasna, naon-naon anu dicita-citakeun ku manusa tinekanan kawas kahayangna manusa. Mitra kaum dangu sadaya, sanaya bingung kudua kutilu. Basa kaayaan beuki caang teh. Layon Ki Marsona jeung Layon Nyi Maina masih anger galituk can dirawatan. Ari budak parawan tea anger we ngading biut, masing sorana geus peuyeuh oge. Sanaya bingung kudu kumaha nyapola. Lemur kedung badak keur dirurug gukumpeni. Moal bisa menta bantuan ka rahayatna, da maranehna oge keuriweuh. Keuriweuh. Naha atuh manehna becicing wae di dieu? Kumaha lamun urang lemur teh keur nandangan bahaya, kasalametanana diancam ku kumpeni. Ingat kadinya sanaya geuwaceng kacul weh budak parawan mah. Aduh Layon Nyi Maina jeung Ki Marsona tibang ulah bolongor we wungkul. Eta layon anu dua teh dituruban ku kalakai jeung sarupaning dangdaunan. Hari geus kitu mah ngan beretak wae sanaya teh lumpat muru ka lemur kedung badak. Mitra kaum dangu, teu salah tina panyangkana. Basa maneh nangintip tina sela-sela dahan caringin. Sakumna jalma anu aya di eta lemur teh keur dikumpulkeun. Ari di ditu di dieu galituk mayit, aya mayit anggota pasukan kumpeni. Tapi lolobana mah mayit urang dinya, boa welasan boa puluhan mayit anu galituk teh. Ningali eta kanyataan sanaya mah geus ngajudi yen tadi subuh teh geus lumangsung pertempuran antara penduduk anu dibantuan ku Balad Banten ngalawan kumpeni. Ngan meureun kumpeni anu aya di pihak nu unggul mah buktina ayeuna sakumna rahayat
dikumpulkan. Etara hayat anu dikumpulkeun teh diawaskeun ku sanaya di kajauhan. Kaayaanana teh matak di kahariwangeun. Ku sanaya kabireungeun urang lemur anu keur dikumpulkeun teh di pasing-pasing. Dibeurah kenca kaum awewe jeung barudak ngagaruneuk bari paromana kebeku karisi. Hari dibeurah katuhu kaum lalaki sinanang tu ngajajar hareupeun pasapasukan anggota kumpeni nu geus ngokang bedil. Sanaya boga sangkaan goreng, sabubuhan kaum lalaki teh rek dihukum pati. Hei, sagumna, urang lemur, nasib sia kabeh keur aya dina tungtung bedil. Ukur caritaan sia nu bakal mawa salamet mah. Pikeun anu pamungkas. Sok. Di antara sia kudu aya nu daek balaga saha pamimpin urang Banten nu sok nyeun huru-hara ngajorag gatangrang teh. Mun saban kami tumanya saban eueuh jawaban, ku sia kabeh kudu digantian ku nyawa saurang. Ceuk eta kumpeni. Atuh nu ditanya teh kabeh oge eueuh anu daek nemaran. Atuh ku sabab kitu si kumpeni teh nunjuk ka lalaki saurang ti anu aya dina jajaran kaum lalaki. Sanggeus eta lalaki aya di hareup teu antaparah deui ngan cileder we di bedil. Atuh saharita ngarumpuyuk teu nyawaan. Dengek barudak jeung kaum awewe teh ting dalengek. Si kumpeni teh geus nyarita deui bae. Pigan kadua kalina kami teu manya bejakeun saha lulugu urang Banten anu sok ngarurug Tangerang teh. Masih keneh eueuh nu ngajawab. Atuh ku sabab kitu si kumpeni teh geus nunjuk deui lalaki saurang. Anu ditunjuk teh talangke maju ka hareup, malah langsung we manehna mah nyarita cowong. Dengan baik usia, jalan maya lah. Usia yang nyaring memimpin pasukan anu ngaruruk dan orang lah. Nyaring pisan yo. Cek maneh nak menita tag sorana. Nya sia nu jadi kekentong nak. Cek kumpeni hayang yakin. Tacan oge dijawab. Geus gorowok aya sora ti kumpulan lalaki teh. Anu ngagorowok teh aki-aki nu geus kunang iteuk. Waing. Aing mah nya aing ye anu mimpin mah aing. Mah nya aki-aki anu tereh modar kieu kalu mimpin jalma. Ngadenge kumpeni nyarita kitu. Sabubuhan tawanan teh kabeh ngacungkeun curuk kabehanana ngaku jadi lulugu pasukan Banten. Ningali kitu si kumpeni teh siga anu keuleun. Kurang ajar sia. Kabeh ngalunya ka aing. Rasakeun sia di podaran kabeh ku aing. Pokna kituna teh bari nitah ka sakur anggota. Nah, pikeun ngokang bedilna. Ngan samemeh anak buahna ngalaksanakeun. Eta parentah. Teuing kumaha mimitina. Ditukangeun maranehna sanaya geus bukbek narajang kurupa-rupa teungeulan. Gerakan sanaya teh teuing ku sakilat. Daku jalma anu teu weruh kana ilmu kadigjayaan mah. Gerakan sanaya teh katingalina ukur mangrupa gerakan cahaya sakilat-sakilat. Saban eta cahaya ngadeukeutan anggota kumpeni, saban kadenge jeritna bari terus ngarumpuyuk teu hudang deui. Malah beuki dieu gerakan sanaya teh beuki gangas bae. Sabab manehna sieun kapiheulaan ku gerakan kumpeni. Sanaya sieun. Anggota kumpeni teh miheulaan nganiaya urang lemur
anu teu tuah teu dosa. Nu matak samemeh kumpeningan niaya penduduk, kumanehna ditiheulaan dipateuhan heula. Sanaya ngahaja asup kana kepungan kumpeni, ngahaja aya di tengah-tengah supaya kumpeni teh kapancing ukur nyang hareupan jeung ningker manehna wungkul. Saeunggeus kumpeni kapancing kitu, manehna bisa laluasa merekpek maranehna. Sanaya nyieun gerakan aneh, nya eta ngagerakeun sapasang leungeuna sina meber ka kenca jeung ka katuhu. Geus kitu awakna muter kawas kincir, tarikna liwat saking. Saban leungeun sanaya ngababuk awak anggota kumpeni, saban kadenge jeritna anu kababuk. Anu kababuk teh awakna nepikeun ka ngaceleng. Atuh dina waktu anu singet, welasan anggota kumpeni teh raceleng kapangpengkeun ka jauhna. Tur basa ngagebut labuh teh awakna teu bisa cengkat deui. Sabot maranehna adug songgol nahan ka nyeri. Kurahaya teh pada muru, pada ngepuk, malah beuki loba anggota kumpeni anu ngusak kababuk leungeun sanaya anu muter kawas korecer. Saban diburu kurahayat bari ngepuk, sanaya rada hariwang ningalina. Tetela geuning tindak tanduk kurahaya teh gangasna oge teu beda ti kumpeni dina nyiksa jalma anu geus teu walakaya mah. Tadi ngaharep hepso teda sieun ku bedil anu ditodonggin. Tapi waktu balad kumpeni geus kucar kacir mah, giliran maranehna anu dango. Nas-nasna ari urusan kakejeman mah, teu di kumpeni teu di sahabae. Saupama ngarasa boga kakuatan mah, tur boga kasempetan males pati. Nya anger bae gangas jeung kejem. Buktina rahayat anu tita tadi mah teu minge jeung cara leuy, di mana geus aya kasempetan mah nya kakeuheulna teh budal teu katahan. Ku ngagunakeun alasan males pati, rahaya teh nganiaya balad kumpeni kacida kejemna. Babasan hutang uyah bayar uyah, hutang bawang bayar bawang teh bener pisan. Dabongan meureun tadi kumpeni sangeunahna pisan ngalapati maranehna. Ayeuna giliran kumpeni anu kudu mayar dialapati ku rahaya. Saban kumpeni anu rubuh alatan panarajang sanaya, geuwat pada muru, pada nyiksa. Mani bukbek sapakarangna sapakarangna, anu teu boga pakarang manyokot non we, anu sakira bisa dipake pakarang. Balukarna menguh matak ngenes kana hate sanaya anu nyaksian. Balad kumpeni anu geus teu daya teu upaya teh nasibna beuki sial. Dadi obrot ku sabubuhan rakyat, nyawa maranehna misan sapada harita. Ningali eta kajadian, sanaya jadi bingung jeung sarwa salah. Turun ka tengah-tengah pakalangan teh tadina mah hayang nyalametkeun nyawa. Harita nyawa penduduk Telung Badak anu kaancam ku balad kumpeni, tapi ayeuna kajadian jadi tibalik lemah. Giliran nyawa balad kumpeni anu kaancam ku rahayat. Hate sanaya bingbang, sanaya geus bisa ngajait jeung nyalametkeun nyawa rahayat, da lain hartina balad kumpeni kudu tumpur. Ceuk pangajen sanaya mah, rek rahayat pribumi, rek balad kumpeni, nas-nasna mah manusa-manusa keneh. Nya eta makhluk anu kudu ditangtayungan jeung diajenan kahirupanana. Hari ieu kunaon atuh antara kumpeni jeung rahayat teh make silih bales jeung silih alapati?
lamun rahayat ijid ka kumpeni, alatan kumpeni teh kejem jenggang, as. Ayeuna atuh naon bedana antara kumpeni jeung rakyat pribumi ari sarua kejem jenggang, as mah. Parat mikir nepi ka palebah dinya, rasanaya oge inget kana paripola na bet pinter-pinter kodek nyacampah paripola batur ari cikeneh manehna teh lintas maehan Ki Marsona. Ari geus inget ka dinya mah sanaya oge jadi era, sifat jalma mah memang gitu, ningali kasalahan teh sok ka jauhna ka diri batur. Ari dirina sorangan mah leupas tina panalingana, lamun mah rumasa boga kasalahan anu sarua, tapi bisa jadi ku sorangan oge dibela ku rupa-rupa alesan. Mateni Ki Marsonah teh dabongan Ki Marsonah nagis nyeun pola anu liwat saking jauh tina bebeneran jeung ajen inajen ka manusaan. Terus lamun nya kitu saha anu wajib ngahukumna? Naha sanaya sorangan boga hak pikeun ngahukum jalma? Mikir kalebah dinya, hate sanaya jadi juwet. Nepikeun ka dina bita tama ngalawan sesa-sesa balad kumpeni, teh gerakanana rada kaganggu. Atuh basa aya kumpeni saurang nojoskin gobang nakana hariguna teh kusanaya teka buru katakis. Manehna ukur nyingcet, ari nyingcet nama. Nyingcet eta oge ngan anger bae. Congo gobang teh rada ngagores kana leungeuna. Teu jero tapi daging leungeuna katurih congo gobang nepikeun ka doang. Tur balukarna getih oge ngaburiang. Nyaho leungeuna tatu ngaluarkeun getih rada rea. Nyelesanaya amek. Sakedapan mah laat bae poho kana naon-naon anu kumanehna tadi di pikiran teh. Kasurung ku keheul dumeh tatu. Sanaya narajang ka eta kumpeni ku gerakan sakali oge, si kumpeni teh ngajrit maratan rangit, ngaceak maratan jagat, sabab deungeulan sanaya nenggal pisan kana mamarasna. Si kumpeni teh awakna macrang ka tukang, tongongna ngagebut kana tanuh. Can oge hudang geus dipapag ku serbuan rupa-rupa pakarang. Puk-puk-puk-puk, bras-bras-bras-bras. Sanaya ngabalieur, sabab balukar eta kumpeni diteungeul kumanehna, nyawana paragat ada ngepuk. Sabot rahayat keur pakepuk nyah ceran balad kumpeni anu geus kateter ku sanaya, ti jauhna kadenge anu surak amal-amalan. Mimiti nama sanaya leuwas, risi anu anyaran datang teh balad kumpeni anu anyar. Tapi sanggeusna ditelek-telek tetela maranehna teh sabubuhan pasukan pribumi. Nitenan papakeanana anu sing sarwa hideung jeung mamake iket barangbang semplak. Sanaya mengajudi yen ieu teh pasukan Banten. Orsih, barat Ki Manggala datang, barat Ki Manggala datang. Kadenge anu surak bawa ningku ato. Sanaya kungsi ngadenge yen Ki Manggala teh tokoh pajuang pakaburan ti Banten anu salawasna gangas dina ngalawan kumpeni. Kapan barito oge Ki Mastanu teh geus nyarita yen kiwari loba pasukan rahayat anu ngalawan kumpeni, tapi ukur napsi-napsi teu samiuk jeung sasamana. Contona bae
ditatar priangan mah tina sakitu lobana pasukan rahayat anu kakoncara teh diantarana nyaeta baladna Kimaskara. Ari di Banten anu kakoncara teh diantarana balad Ki Manggala. Basa eta pasukan datang langsung ancrub ilubiung dina pakalangan. Mitra kaum dangu sadaya, basa pasukan datang jumlahna puluhan urang. Atu tong beroning katamahan ku pasukan anyar. Dalah ngalawan sonaya sorangan oge, pasukan kumpeni tegis kateter ayeuna ditamahan ku balad Ki Manggala. Anunya gagahnya gangas. Tekung si sapanya pahan oge, balad kumpeni tegis tumpur kabeh. Saurang oge teu nyesa. Mayit nagalituk diditu di dieu jeung sawareh mah pada nyepakan sagala rupa. Nyaho geus aya dina kaunggulan. Rahayat anu salamet teh surak ayeuh-ayeuhan atuh naliwat saking. Kitu soteh anu salamet dari anu tatu mah angot, anu nemahan pati mah kulawargana teh gawena ukur ngagulang gaper layon bari midangdam hujan cimata. Mitra kaum dangu opat poe satu tas eta kajadian. Sanaya masih keneh aya di dinya tadi nama manehna teh poe eta keneh oge geus rek amitan. Ngan ku urang lemur ditahan heula. Pikeun nyacapkeun ka bungah yen lemur geus kasinglar tina mara bahaya. Ki Manggala teh miharep di dieu ngayakeun syukuran. Kitu pokna cek salah saurang. Hate sanaya rada teu genah. Da cek manehna macan pantes ngayakeun syukuran sabab masih keneh aya kasedih ti kulawarga anu ditinggalkeun tiwas. Tapi eta katu genah teh henteu ditepikeun da urang lemur bisi kasigeung. Numatak basa diajakan milu syukuran heula teh. Sanaya mati bang unge kue wungkul. Nyawe petinganana teh aya acara syukuran. Rahayat anu anyar ngurebkin tatanggana anu tiwas teh dikeprak sina papasakan. Anu boga hayam dititah mencit hayam. Anu boga entog dititah mencit entog. Anu ukur boga beas dititah nyangu. Atu anu ngaku teu boga naon-naon nyadi perihpati sina udar tanaga. Maranehna bunda bantu, aya anu purah ngalasuluh, purah ngalacai, purah mirun sene, jeung purah babantu masakna. Basa rupa-rupa kadaharan, geus disampakeun di pakarangan. Anu rada lega, peuting eta keneh berak dalahar. Tangtu samemehna teh diayakeun heula, rupa-rupa biantara. Kaasup ngucapkeun doa malar ieu lemur teh ditangtayungan tina rupa-rupa gogoda jeung banjang pakeuwuh. Sanaya teh kaasup jalma anu dihormat-hormat sabab ceuk penduduk manehna teh saeutikna oge geus boga jasa mantuan jeung nulungan penduduk tina panarajang musuh. Sanaya dicalukan, malar daek diuk gigirin Ki Manggala. Ari Ki Manggala teh, lalaki jangkung jalujug jeung sembada. Umurna meureun aya kana 50 taunan mah, irungna ngadungkuk siga keong keur ngadaplok. Kumisna we baplang sangadulang, anu matak nimulkeun si mah. Panon anu borotot badag. Meuneuteup teh matak serabeun anu diteuteup. Ceuk Ki Manggala bari nepak punuk sanaya tarik pisan.
Hei, si Jang, hari siya dia orang mana nya? Ya syukur siya. Budak-budak sedulur ngelawan kuman iyo. Ngamang kade bae iyo. Siya ulah kena kukukoda iyo. Jangan majawan ayo nama. Menger ayah bang abisya deh ukur. Boga dua pilihan. Lamun denya teru ke kumpeni. Tang du biluk. Ngabarat. Beri sumemba. Ceki manggar. Ngadenge eta caritaan. Sanaya jadi inget kana omongan Kimas Tanu Bareto. Munguh kitu pisan anu diucapkeun ku Kimas Tanu oge. Kimas Tanu deh boga pangabisa. Ngan manehna mah milih biluk bae ka kumpeni. Numatak pangkatna oge Lekman di katantaraan VOC deh. Sasiangaran. Ceki Manggala deui marek pek tumanya. Padahal pananya anu mimiti oge tacan dijawab ku sanaya deh. Calengkeung teh aya sora ti gigireun. Nyoreksa-reksa ngaranana kami mah moal owel lah. Tapi urang dieu mah kamari ngalani ka manehna teh si Jangjang Edan. Ceuk lalaki anu sarua kumisna baplang. Diiket lohen. Si Jangjang Edan. Ki Manggala ungeuk-ungeukan. Sanajan bari rada ngahuleng oge. Nah, siapa ge dilani kitu si Jang? Omong Ki Manggala deui ngareret kebek ku kapanasaran. Ah, dasar we urang dieu ari mere landian teh meni kaleuleuwihi. Omong sanaya bari babalieuran. Ki Manggala nyekel pigeulang leungeun sanaya mani pageuh naker. Karasana eta cekelan teh lir gegep badag anu nyapit rek ngaremukeun tulang. Kehola si Jang yo. Aing ingat ka hiji toko kawiraan urang lemah putih. Baheula eta jalma teh nambalanian si Jang Jang Gangas. Sababun eta jurus geus diulinkeun musuh tanduane modar. Ke. Aya badalina kitu antara sia jeung Ki Santa teh. Ceuk Ki Manggala nalengteng jeung panona ngaburileng seukeut. Sanaya bingbang. Naon nyapi jawabeun? Mun gode grisi Ki Manggala terus-terusan nalengteng. Tapi mun langsung ngaku yen manehna teh muridna malah beuki hariwang. Sanaya inget yen ditatara priangan malah parat nepi ka wewengkon kacutakan Tanjung Barat mah. Ngaran manehna teh geus bau sabab dipatalikeun jeung tumpurna pasukan Ki Maskara bisisieun leuweung Pajajaran. Urang Tanjung Barat mah nyebutkeun yen Ki Santa sabatur-batur teh pahlawan nu geus jadi korban Rajapati Gangasna Kumpeni. Ari sanaya malah dituding jadi jalma hianat anu biluk ka Kumpeni. Sanggeus ngahuleng heula akhirna sanaya boga hiji jawaban. Kami teh datang di Tatar Priangan. Ari di Priangan mah ilmu panemu jampe pamake teh jumlahna tan wilanganana. Malah nu itu jeung nu ieu teh hampir susah ngabedakeunana. Da sautek saeutik mah aya anu sarua. Nya, bebuhan urang Priangan mah baheulana turunan Pajajaran. Ceuk sanaya. Susuganan cumbon dipake pangjawab kana panalek Ki Manggala. Ngan kusabab Ki Manggala masih keneh merong, sanaya kapaksa ngabamblam deui. Jaman baheula-baheula oge jauh di baheula. Di pakuan Pajajaran teh aya pasukan anu nalahna pasukan bela mati. Jumlahna aya 1000 urang. Tugasna nang tayungan kasalamatan raja katut kulawargana. Eta pasukan bela mati teh boga 12 rupa elmu tempur. Nyaeta
Merak Simpir, Asu Mariput, Ngaliga Manik, Gagak Sanggur, Bajra Panjara, Luak Maturan, Lisang Bihwa, Suci Muka, Kidang Sumeka, Makara Bihwa, Babah Buhaya jeung Elmu Tempur, anu nalahna Cakra Bihwa. Meureun, basa kami ngagunakeun jurus Cakra Bihwa anu muter-muter sapasang leungeun. Nyamaranehna teh ngalani kami Jangjang Edan. Ceuk sanaya, satengah abuel kana ditinggal karuhun Pajajaran. Ceuki Manggala motong kalima. Dah, somong siapa? Anggut aing urang banten ieu. Kungsi boga pasukan demit. Mun sia apal kana riwayat buhun, tangtu sia kudu apal yen tumpur na Pajajaran teh. Kupanarajang pasukan demit teh leuh. Eta pasukan teh bisa ngaleungi teu bubugu. Ceuki Manggala bari muril-muril kumisna. Sanaya ngabebeb balem, mung ari kudu jadi pasea mah. Mitra kaum dangu, sanaya repeh mung ngadu ka agul perkara riwayat buhun. Da cek manehna mah boh Pajajaran, boh Banten, tunggal keneh baraya. Itu jago ye sakti da meureun baheulana oge. Tunggal sa guru jeung sa elmu. Tapi basa sanaya balem teh. Ki Manggala mangadeun beuki murleng we. Teh, lamun sia urang eta rupian. Jeung jigene kasaksian geus wani ngalawan kemening. Nah, sia teh geuning henteu biluka baradna kimas karam. Omong Ki Manggala panasaran. Nampa ieu pananya anyar, sanaya geus ngahuleng deui bae. Sabab ngarasa bingung, kumaha nyapi jawabeunana da nya eta sieun salah hatea. Ari kahayang mah kitu. Tapi pan balad ge maskara teh geus tumpur ku kumpening. Walon sanaya rada asa-asa nyaritana teh. Oh, nyagi itu. Saheng dulu ieu beja deh. Cenah tumburna teh dihianatan ku murid Ki Sanda. Anu nalahna teh si Sanaya. Nu badak mun ayeuna aing manggihan eta manggeluk. Moal teh dirujak dah si Bangkawara teh dah. Omong Ki Manggala, mata kreuwas Sanaya anu ngadengena. Kumaha henteu rek kreuwas? Horeng beja ngeunaan tumburna balad Ki Maskara teh ka emper-emper ka mana meni. Urang Banten bae mani geus nyarahun. Tapi deui. Da moana geus maskara yo. Wah, geus sarupa teh. Jeung gancang pincang eta jalma teh yo. Aing malah teresep ka si maskara deh. Da bohongan. Anggap satru bae ka urang Banten teh. Padahal mah dina jaman ayeuna, kermangsana nya hareupan musuh anu sarua. Manehna teh montong haben teu linguting-nguting kajadian baheula aduh. Baheula mah baheula deui wae. Pajajaran dimusuhan ku Banten teh baheula. Dari ayeuna mah geus meujeuhna ngahiji deui aduh. Omong Ki Manggala. Sanaya teu karasa unggeuk-unggeukan. Ceuki Santa nu jadi guruna oge apan nya antara balad Ki Maskara jeung Ki Manggala teh sanajan keur pada-pada yang hareupan kumbeni ari hirup nama narapsi napsi anu jadi perkara nama tapak lacak sajarah baheula Ki Maskara anu ngaku turunan Pajajaran ijideun ka urang Banten anu geus ngarurug Pajajaran. Itu sababna akhirna Ki Santa mah nyarek sanaya ula ilu ka Ki Mastanu pikeun nalungtik sajarah Pajajaran. Sabab ceuk Ki Santa
Kumpeni ngaguar di sajarah Pajajaran teh maksudna mah hayang ngabengkahkeun persatuan antara urang Priangan jeung Tatar Banten. Ah, anjeun goreng-goreng lagi maskara euy. Deuleuwih goreng batan dadonge si talu jiwa da. Omong ki manggala deui. Ah, ing ieu kliher di Taprawates. Nya, Taprawates di sadana. Salian di hayang ngabubura kumpeni teh oge hayang modern si talu jiwa. Eta jalma teh bangkawara euy. Moga pangabisa ngaduni pake kumaula ka bangsa deungeun. Mepehek bangsa sorangan. Heh, dasar turunan Pajajaran. Baheula karuhuna ukur sasabatan jeung bangsa Portugis. Hayeuna manehna nyoba jeung bangsa Belanda. Sia kudu biluk kaing. Sia kudu daek meureusian ngaran Pajajaran. Modaran si tanu jiwa mun ku sia kapanggih. Kitunya. Ceuk Ki Manggala kasanaya. Bari nepak deui punuk manis atakerna. Sanaya unguk-ungukan tapi bari ngahuleng-leng naung atuh mitra. Cageur. Hanya kal ka beujing Neng Nong. Deui ka di heula. Insyaallah enjing urang teraskeun. Nuhun kana perhatosanana, hapunten samudaya kalepatan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.